Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha darama? Dina dangat ieu sim kuring bade ngadongeng nu judulna Lutung Kasarung. Zaman kapungkur di Tatar Pasundan teh aya hiji karajaan anu katelahna Karajaan Pasir Batang. Eta karajaan teh dipimpin ku saurang raja anu katelahna Prabu Tapak Agung. Prabu Tapak Agung miboga 7 putri anu garelis. Anu cikal ngaranna Purbararang, tur anu bungsu ngaranna Purbasari Ayuwangi. Dina wanci ngadekatan air hayat, Prabu Tapak Agung masrahkeun kalungguhanana ka putrina anu bungsu. Tah palawargi sadaya sakuduna mah eta teh dipasahkeun kana cikal. Tapi teuing kunaon eta teh beut dipasahkeun ka putrina anu bungsu. Atuh palawargi sadaya putri anu cikal anu ngaranna Purbararang teh ngarasa sirik tur ambek kana jadi adina. Gancang carita dina hiji mangsa Purbararang boga niat jelek sangkan Purbasari diusir ti eta karajaan. Manehna ngaracun inuman Purbasari anu ngabalukarkeun awak Purbasari anu sakitu geulisna barubah jadi goreng rupa tur goreng patut. Kusabab kaayaan jadi saperti kitu, antukna Purbasari diusir ti eta karajaan. Kahiji leuweung gelejegan anu teuing di mana tempatna. Purbasari diantar ku Uwa Lengser ka Gunung Cepu. Di eta gunung Purbasari papanggih jeung hiji lutung. Eta lutung teh bager pisan ka Purbasari. Nepi ka dina hiji mangsa eta lutung teh ngalaksanakeun tatapa. Sangkan Purbasari robah deui jadi awewe geulis. Tapi sajroning tatapa loba pisan nu ngaganggu. Dimimiti nini-nini sabangsa ningjin jeung sajabana. Saenggeus tatapa rengse Purbasari teh ngadak-ngadak deui jadi geulis. Atuh nalika Purbararang ngadenge bejak kitu teh manehna teu eleh geleng nyieun siasat sejen. Nya eta adu tanding. Adu tanding anu kahiji nyaatan baranang siang dileuwih patahunan. Tut kudu anggeus dina waktu sapeting. Adu tanding anu kadua pangeunah-ngeunah pasakan. Salembut kudu kabagean. Adu tanding anu kadua pahade-hadeng rumah. Balik 7 pasir sewang. Tut teu meunang kabalebatan. Anu eleh kapaksa ditigas jangga. Aya anu menang nyangking di kawasan Pasir Batang. Ayeuna mah Purbasari anu menang sabab dibantuan ku si lutung. Purbararang ngaleukeut deui. Awakna leuleus teu getihan. Manehna nyuuh dina suku Purbasari bari menta hampura. Kusabab Purbasari mah boga hate anu hade, Purbasari ngahampurakeun kasalahan lancikna. Ayeuna mah Purbasari nu ngawasari ka kawasan Pasir Batang teh, sedangkan Purbararang mah meunangkeun hukuman. Tah palawargi sadaya amanat tina ieu dongeng teh saupami jadi jalma ulah sirik-pirik ka jalmi sejen. Rupina mah mun sakitu anu kapihatur hapunten bilih aya kakirangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.